Bisa euy dapat euy. Wah, dapat euy. Sini. Tah. Wah, wah, wah. Sama kumaha lamun murag sama. Penyu karungan, karungan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyobek, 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 nyobek. Benernya euy. Ku karungnya euy. Ku batur digebahkeun. Kurang weh di karungan kitu teh beunang we ku urang. Wah, ceuhai. Lupa orang balikan ya euy. Lupa orang cari itu tadi euy. Gitu. Aduh, karung lagi euy. Dipake kabeh ku pare aduh aing. Aduh. Bingung atuh euy. Oh, heueuh. Mang Muslih bukan kecrik. Heueuh. Ah, nyam euy. Ucing teu aneh najis ah. Undang-undang bulit awewena teh di kamar can beunang-beunang. Piraku nyair make baskom. Ku ayakan beureunan. Aduh, ampun eta ucing. Kamari mah make kedok. Ucing teh birat kalabur di mana neuneuna kedoknya. Baiklah, ku aing urang begegan, sugan marantog. Eueuh. Alhamdulillah. Ucing ka mana ucing? Di mana ayakan euy? Kamari teh nu nginjem ayakan teh bapak si Jado. Oh, heueuh bener, bapak si Jado. Mulai ucing naon atuh teh nya euy. Bagleg kitu. Duh, Mang Muslina geus datang can euy ti kebon. Kudu tingali heula ieu mah. Pak, empal baskom badag teu? Ning maneh aya di dieu. Kok ngarit lain tadi teh? Heueuh, paner ka baskom. Berarti mun nu bieu bok di dapur teh mana nyalin ucing. Heueuh, Pak. Jangan ieu maneh nang baskom gede. Jangan lauk emas, Pak, di ditu badag tuh geus gede kieu tah. Di mana pikiranna ari maneh, maneh nyari make baskom. Di mana make nyari mah make ayakan, make lamit, kecrik. Pan badag baluk emasna itu ayakan leutik itu salauk lagi segede kieu. Tuh, ayakan ngadaplok pada ngopak. Ayakan gede. Nong ngaran teh nu badag teh ngeunang tadi dinya. Kasaya suganya awak sia di dinya ku ieu ku panyair eta tah paragi ngopak. Oh, heueuh, Pak. Ku kurung paragi mah hayamnya. Eta teh pan barolong. Bisa ka kitu siuk tah kabeh. Oh, bener, ning kata sia pinter ayeuna mah mikir. Di Mang Jeje minjem paragi hayam din. Taya teh mun karasa sia punuk ieu panas asup ka jero rek kokonok di dinya. Oh, da uing teh kakut. Dah. Jadol. Tuh ka eta ka Bang Muslih nginjem kecrik sia mah hayang lauk emas mah. Beunang, aku suka ku eta kutu beunang. Di Mang Muslih nginjem. Oh nya, Pak. Di Mang Muslih teh kecrik. Oh, Urang nginjem, Pak, doakeun heula. Urang urang abeh sengek beuting. Oh, ayo, ayo. Ya. Ada demas terkena lauk emas najis ah. Lauk emas indungna ditu si jalur di besengek. Beunang euy sing loba cikurna. Caina sing loba. Caina mah kudu sejen. Urang kalah ku aing. Awas, Jang. Emang sugan. Saya nu nuturkeun ieu teh euy. Yakin ieu mah nu nuturkeun ieu mah yeuh. Pieu naon euy. Mana jelema teh euy? Oh, aneh adik ah. Ada apakah Kisanak mengikuti saya? Ya waktu kos zaman di kerajaan wae buru hayu urang ka Mang Muslih buru hayu. Hayu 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 hayu. Nah, anak kita Lukmas teh gede sana. Geuing tah. Buru tinggali lah. Cobaan ya. Bener? Bang? Bang, Muslih. Bang. Muslih? Bang. Bang Muslih. Doh, Ai, coba tempukan tukang doh. Masih aya. Bang Muslih? Bang Muslih. Bang. Oh, Bang euy. Tuh kamu eh. Doh, Eh, dia. Nah, Ah, da Bang Muslih lagi eueuh. Deketan mana ya? Suka naon atuh, naon-naon dibawa ke ka itu. Kata urang? Heuh. Ayo tuh. Oh, buru ah. Bro. Naon we atuh dibawa. Geus di mana? Eta dari kamari teh bapak mana nginjem ayakan? Ayakan? Oh, iya tuh. Urang yang baskom eueuh. Wah, loba baskom mah. Ada bapak mana ka mana tuh? Aneh eueuh. Teuing apa tadi teh di ditu tuh. Bro, tangan heula eta ayakan mana? Di mana? Bro. Ah, eta cok eta mah. Ah, ieu ayakan dewek. Eta mah euy, cok. Nu mana? Iya, halus yeuh. Bae bolong saeutik mah lah. Tambahin. Heeh. Kabur bisa kabur-kabur ah. Buat kan, pang bisa kabur. Kan pang. Buru ah, buru. Pang, Woi, bisi aya deui lah ieu pang. Tinggalian pang ho. Ku aing keur tinggalian ieu. Oh, tinggalian. Di dieu mah lain lauk. Doh, Woi, itu saha doh? Mana? Itu saha? Bapak maneh. Oh, nah ini Oh, juga bapak urangnya. Siapa dia bejaan juga kan? Kapan tadi urang ngomong arek eta pas nyokot baskom? Aduh, aing sewa suka ditu mah. Aing sok aya di ditu ah. Dasar bapak bukan bapak teh mah. Buru, bisi beunang manten. Pak. Keur naon di dinya? Eh, do. Pan cek mana Lukmas dijelian lubang mana? Tadi nempuan eueuh. Pak kerang, Pak. Ngelok emas. Si Ipang mana? Tuh, senalna ieu murag. Saurang di mana? Aing eueuh. Pantes urang tadi ka imah nanyakeun Lubang Lukmas kamari. Tadi mah di ditu tuh, tadi Urang ge mah. hayang apa sengek mun. Kita ninggalkeun dewek di ah. Doh, enak ieu lamun diturunan, ieu bakal kiru. Pak, Terus? Lain ninggalkeun urang mana mah senal eh. Buru pake, pake bisi leungit ya lauk. Lamun diturunan ieu bakal kiru. Oh. Bakal maka tinggali laukna. Oh. Kan mah kieu urang tikung. Misalkan seorang di dinya, Oh. seorang di ditu, tah ieu pan panyair. Oh. Teh seorang ke di dinya nyair. Oh, Jadi, Pak, oh. Nu itu cing di ditu, kena seorang ngegebahkeun lamun misalkan di ieu jadi kesukaan aya di tengah. Oh, Oh, bener Pak nya. Aja ke di dieu. Oh. Pang di ditu nya. Oh, jumpa di ditu, Pak. Nya jagaan, Pang. Oh, Urang turun di dieu, Pang. mana sayurnya? Oh, jagaan di dieu, Pang. Oh. Cingcan ke mana, ha? Hah? Cingcan. Can, keur naon mana di dinya? Keur neangan keueup apu. Ari kamu nyari keueup apu jang apa? Eh, kamu mah ka dieu ngalalauk, buru. Ah. Oh iya ya. Urang lupa. Can, kamu di sebelah wetan. Dekat si Jadol, di situ, di Can, belakangnya. Di belakang urang, Can. Wah. Naon ieu? Pil KB. Apakah di sini banyak yang reuneuh, Can? Aya tuh. Ayo, ayo, yo. Mana? Wah, ada makaroni, bukan teh lauk, anjir. Wah, kita nyanut, Pang, engke, Pang. Doh, Ui, katincak. Ikan. Mana? Sudah nului. Wah, Wah, wah. mana mana tincak meureun. Tah ningali. Aduh, bari jeung kieu, Pang. Pojitna. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maneh kudu tanggung jawab ya, Can. Aduh, sia. Kabaran ku maneh keluargana sia jeung bibina ieu. Heueuh nya. Aduh, Ari indungna ka mana nya? Napas. Oh, detak jantungan eueuh, Pang. Wah, ieu mah bahaya. Oke, jang maneh bae, jang maneh. Jang maneh. Buru Pang ah, urang neangan di Pang. Buru, buru. Bisa kan aku dewek ah. Eta tetep. Ku aku sini ah. Urang kulengan nya. Hah? Kulengan urang. Oh, kadinya. Buru Pang euy. Can ayo Can. Ada di dia kan dia teh euy. Can mana Cannya? Apa ini? Ih, ku cai najis ah. Alhamdulillahirabbil alamin. Gusti Agung. Can, can, can. Can, beunang can. Can karung, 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 karung. Yuk, yuk. Can, buru can. Oh, mantap ya mah euy, mau besengek teh jadi euy. Kerepekan dia. Mantap. Gusti Agung, alhamdulillah. Amin. Aya kene jadi baru kamari jadi. Oi, dapat euy. Wah, dapat euy. Sini gin. Tah. Wah, wah, sama kumaha lamun murah sama. Ya, karungan, karungan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyobek, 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 nyobek. Ung sama murah. Ah. Oh, ah. Kumaha ya coba? Aduh sia. Kumaha ya lamun leungit ah. Sukeun sukeun. Moal rek dipangku ku urang. Nam ah. Geus satu ah. Nam. Itu ayakan cok satu kumaha. Can ai kamu bawa ayakannya. Lupa saya teh. Ayo buru, balik. Bapak aku kemana? Euy, kemana euy? Ah, sabodo teuing hayu mah dia. Air. Buat teh gustruk sia. Bae ah, buru bapak urang ya. Bae. Nam, buru. Bae. Buru can. Keula atuh aing teh lur. Nam, buru can. Abah, sengek euy. Sengek euy. Dong, tungguan aku. Tunggu.